Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, alhamdulillah hari Senin nih kedatangan tamu dari Situraja, Pak Haji. Terus dari Subang, taya budak Mora, ya mah kelas B, ya mah pemirsa. Kelas B. Kurang jangkung saeutik bisa ke A. Ya, kurang ngobrol heula ya anu ti Subang. Pongan geus janjian. Pan lamun teh dikontenkeun geus janjian. Salah oke ya diangge heula. Aduh, rek jadi artis kieu dapurna. Dapur saung teh kieu pemirsa. Panas tukang kadi tukang bari ngopi di dinya. Tah di dinya. Kan ngareunah diukna. Nah eta ngaleos eta. Teu geura. Pura-pura era pemirsa. Teu pede sieun ditanya. Kang nami teh saha Kang? Muhyiddin. Kang Muhyiddin. Kang Muhyiddin kawit di mana? Di Subang Dawan, Desa Cisampi, kampungna Kampung Penyingkiran. nah make desa bat kampung desa nanaon urang Subang nusok komen nusok ningali saung tani kadang-kadang naroskeun eta di mana dawanana sok kitu nya. Ya. Kade lah laporang ke mah aya nu noong lamun geus meser doma ti saung tani ningali ka ditu. Anu bager jeung nu bader. Aya anu hoyong tahu, hoyong apal mana domana, aya oge nu rek nyilakakeun kadang sok aya kudu hati-hati Kang. Kayak mah geus jadi artis mah. Kadang lah haloho ningali situasi kandang ka mana ya lumpat. Ka mana pilumpateun gitu, sok aya nu kitu. Nah, jadi karunya kanu naroskeun di mana alamatna. Ya gitu pemirsa. Terus kumaha Kang sadidinten kana naon damel? Sadidinten teh nuju teu damel Pak Ustad. Teu damel. Biasa kana naon? Biasa mah ka toko bangunan. Nah. Terus rumah tangga acan. Teu acan. Teu acan. Gawe ge ari bujangan mah ngarit we geus. Aduh. Ai bujangan mah ngarit we heula ayeuna mah. Sabriji doma di bumi? Gaduh opat. Nah, jalu bikang. Jalu sadayana. Terus atuh da moal anakan-anakan taya bikangan. Nya untuk hayang sangna oge. Terus sabaraha lami ngurus domana? Teu acan lami nembe 8 bulanan Pak. 8 bulan. Masih diajar domba Garut. Togar. Yang ka domba Garut gitu. Ari itu domba naon nu di bumi? Domba kacang. Domba kacang. Sabaraha meseran domba kacang jalu bahan bakalan? Kapungkur teh 14. 1.400.000. 1.400.000 kali 4. Ya, lumayan lah. Nah, make hayang kana Garut. Nya hargana 2 kali lipeteun domba kacang. Mohon dah ninggalan wae ge hayang tos hayang nama lami. Nya. Tos di 2019 hoyong domba Garut mah cuman can kasampean. Can kajodohan. Ayeuna tiasa silaturahmi ka dieu. Sabaraha lami naong konten saung tanina? Naongan konten teh kirang lebih 4 bulanan. 4 bulan. Berarti anyar keneh. Ujug-ujug hayang ka dieu. Ujug-ujug hayang ka dieu. Ini ada taya nu srek sareng hate gitu. Gitu. Mohon ninggalan nu sajen ge. Subang seueur ka darieu. Seueur. Kan jalanna deukeut kadinya ka jalan Cagaknya. Mohon jalan Cagak. Ka dieu tiis mah pae sisi. Subang mah. Ya gitu pemirsa, Kang Muhyiddin ya masih bujangan, pemuda idaman dari daek ngarit mah. Lolobana pemuda mah ngedul. Kang Muhyiddin. Peryogi doma kumaha ieu teh? Hoyong petetan, sareng daraan. Sesuai kamari ngontek. Mohon. Surah abdi ka dieu we, kitunya cobaan we heula. Ya gitu pemirsa, ini domanya ini pemirsa ya. Kang Muhyiddin bisa gikeun. Ini teh inti lincerna ini pemirsa. Domanya bles, tanduk surat, riben gede. Tulang-tulang nama karokoh pancuh. Ini masih usia 4-5 bulan. Tuh Kang. Tandukna enak nyiger Kang. Tuh bahan gede. Tuh akang
sukuna di kaos kaki semuanya pemirsa. Ya Kang nya. Ya. Kan motifna nyunah pisan ya mah. Cok ble sungkul terus suku di kaos kaki. Tuh, tanduk ieu bakal gede Kang, sanes kieu engke mah ieu muka keluar. Gayor tuh. Gitu tah malik gitu. Kang amanat ngarawatna cing soson-sosonnya. Nuhun. Kahiji hargana memang doma pantes rada pantes deui hargana. Kadua lebar ieu spek bagus lamun dirawatna awon daharna eureun seubeuh. Nuhun. Ngan ulah dirangrai, terang dirangrai. Duka irang Unggal ka kandang bere, unggal ka kandang bere, gandeng domana. Gegerewekan terus tiap urang ngaringkang. Pagi-pagi brak, sore brak. Lamun aya hampas tahu, full hampas tahu ieu bakal sae, lamun teu aya sampeu lah banyak itu. Sampeu banyak nya. Sampeu. Ya itu domana pamirsa. Ajaran cenah rek ngagedekeun petetan meh enak dipandang deh. Enak dipandang tuh model kieu geus kieu mah kan enak dipandang. Asalna leutik kieu, ayeuna jadi kieu enak dipandang. Komo itu motifan. Nah, sama daraan ini pemirsa yang dibawa. Tuduhkeun ieu cek saya teh ieu nu tulangna gede. Tuh. Nah, ini rancung tapi tanduk potong hiji keun wae da genetik rancung ya Kang nya. Iya. Murah meriah lah sakitu mah dabongan geus janji. Tong ningali dibandingkeun jeung nu big da hargana ge itu mah big deui. Tuh da tulang mah harade ieu. Ya gitu pemirsa. Entos wae eta. Atos Rek namahan deui. atos lah. Rek nyobaan heula. Nya. Ya, nyobaan heula. Ya itu Kang Muhyiddin ya domananya. Ya. Supaya sore kene bisa siang kene bisa pulang. Terus diringkus seberapa jam tadi? 2 jam. 2 jam. 2 jam. 2 jam mah teu naon. Abdi 10 jam ngirim doma diringkus ke Cijati. Ningali konten abdi sampai naik rakit 10 jam perjalanan. Naon aman. Kang Muhyiddin aya saran masukan? Aya masih bingung. Masih bingung ya. Karareuas keneh da mahal gitunya. Pasti tina eta mah. Tina doma kacang kadobar pasti ngarasa mahal. 2 kalian 3 kalian doma kacang hargana. Tapi masih murah dibandingkan doma impor. Ya gitu pemirsa. Nyangakeun domana nya Kang. Sampai artosna cing barokah sadayana Kangna sehat. Ternakna sukses diajar ke dilebetkeun ka grup Saung Tani. Baraya Saung Tani. Akang rek naroskeun penyakit obat naon ke sok dijawab ku nu lain. Menutos pengalaman. Insyaallah teu parlit ilmu da di grup mah. Da barokah ilmu didugikeun lain kalakah leungit kalah namahan. Gitu. Ya nyangakeun domana sampai atuh cing barokah kasadana cing meunang jodoh buru-buru. Amin. Kadang doma meh aya mantuan nyangap aja aya mantuan ngarit. Ieu dibuka. Ieu mah bodore pamirsa tuh. Meh bari ngopi di dieu ieu. Teu kaci ari Saung Tani teu ngopi mah can ngopi jiga nama ieu mah. Teu acan. Oh, teu acan. Tuh pamirsa alhamdulillah Kang Muhyiddin jadi anggota Baraya Saung Tani di Subang Dabuan. Ya gitu pemirsa, urang ngaringkus heula doma, salam ngarit. Salam beternak, mangga ternak, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih pemirsa, urang ringkus heula tuh. Aduh, kasep. Calon kasep. Keluarkeun Kang. Kenyang tandukna, canak. Nah gitu ya cepungan heula orang foto heula beuheung nah tong di kitu karunya tah gitu ya meh katingali ayeuna di bawah sakieu ke review setahun kemudian segede kumaha tuh pemirsa si riben koin bawa dua-duanya jantan sama betina riben pangku
tuh maru kana hampang berat sedikeun oge dogar mah ampeg. Aduh sok masih original dibungkus plastik keneh tah dihandap pahareup-hareup kena bral pileuleyan nyi jang cing tawakal gitu tuh tutup sok beres jig meh buru-buru marab kayak itu si Kasep langsung aja bibit cukut entos ya Kang wilujengnya hati-hati di jalanan Kang turun nuhun kade kumsalam kayak muterna di kitu heula ulah langsung dia hese kali itu heula parkir heula aya pertigaan nya aya pertigaan gitu meh gampil ya panjang mobilna jik barudak ngora mah cing seru banget diajar ternak yo mangga jik cing melulus paranahan dialajar ternak barudak ngora mah jadi contoh tuladan nuker pangaradulan mulus rayu berkah selamat tempat barunya amin.